Buat deui euy. Bingung ya. Konten. Heeh, akur. Cerita, Heeh, sudah ide. Iya, aing bingung. Ari si Maman ka mana? Tuh, ini saya kata soal cerita. Oh, si eta biasa nama. Tah, gede euy. Anjing. Bener lah. Anjing. Mut mut mut. Mantap. Euy. Bukan cerita we. Cerita naon lo? Alur mana mah? Oh, kumaha? Mana paeh heuh. Mana paeh? Hah? Dua orang paeh gitu. Heeh. Pono. Arti. Alur dia cerita mah pokoknya. Deuy. Yang kameramen ngomongna, yang kameramen ngomong hati anjing. Eta maneh harti teh kameramen. Teu anjing teka arti aing ge sia yang ngomong ya. Ya ya ngomong ya. Si goblok. Si Akar teh pemirsa. Bangus. Sia.